Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun Musta Abdi Nadia 500 Sopian. Abdi di dieu bade nepangkeun sajak anu judulna Corona atanapi COVID-19. Corona ngaran virus ayeuna anu ngarudeutkeun kabeh jelema. Cicing di imah ngajanteng aweh pagawean. Corona maneh nu ngarudetkeun kabeh jelema nepi kabeh jelema merana cigera mulang saacan lebaran tiba. Corona gara-gara maneh urang jadi sok gudang berang males nu ngaranna hudang isuk. Corona cikira mulang saacan lebaran tiba. Kabeh jelema geus janji moal micen runtah sembarangan jeung bakal ngajaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.